Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kembali lagi kita di Satria Atas Awan. Kita akan menjelajahi apa, Mang? Ngalakeuyeub berarti menjelajahi pesawahan ya. Dengan suhu-suhu lagi nih ada Mang Kahau sama Mang Dedi ya. Kita langsung aja, Mang. Ngalakeuyeub ya sama ngalabluk. Cabut. Ya, kita langsung aja cabut ya, gaskeun. Gaskeun. Oke, kita cuaca hari ini angin-anginnya sangat dingin ya, teman-teman. Ngadeg-deg ya, Mang. Apa namanya? Ngahod-hod ya, Mang. Iya, ngahod-hod ternyata ya, teman-teman. Kita malam-malam kaburusan. Kita akan mencari keyeup ya sama belut. Nah, dapat Mang, dapat Mang. Dapat Mana satu. kita lihat? Ya. Wah, Dapat lumayan. satu, lumayan lah. Kita lihat dulu, Mang. Kita lihat. Nah, ya boleh pegang. Lumayan. Suaranya. Dapat 3 ini buat Nih, banyak nih, banyak. Wah, besar amat ya. Gede. Nah, dapat lagi. Ya. Ternyata tangkapan hari malam hebat, ini ya. Nah, kesana. kita terus. Nah, oke. Nah, capitnya ya, Tuan Krep ya. Sup masukin. Masih ada, Bos. Ya, banyak. Nah, Ya, oke. Wah, Gede ternyata amat banyak. nih, satu. Wah, nih. Wah, banyak. Loba. Ini lagi tangkapan kita malam ini. Yo, kita lanjut. Loba banget. Wah, masih ada Ya, ternyata. masih ada banyak. Nah, banyak di sini ya, teman-teman ya. Ya. Yang punya ternak bebek, entog, ya kita dapat hasil banyak nih. Kepiting juga dimasak enak. Oh, enak, Mang. Iya. Pakai parut kelapa tuh. Waduh. Ya, ular tuh. Dikejutkan sama ular apa ini? Wah, tamelang ya, Mang. Apakah ini berbahaya? Ya, bahaya Sangat sekali. berbahaya. Sekali. Sangat berbahaya sekali kita dipegat ya. Iya, karena ini kita diliarkan aja, jangan ditangkap ya. Ya, soalnya kan makan tikus ya, Mang ya. Ya, supaya bebas. Supaya sawah-sawah padi-padi ini bebas dari hama tikus. Ya. Betul. Masukkan ini kerong nih. Ini kepiting nih, ada kepiting ya. Namanya apa? Keyeup ya. Kalau di sini tutut ya, Mang. Iya, tutut. Alias keong. Keong bukan mas. racun. Keong mas ya. Iya, keong mas. Masukin. Nah, di sini kita udah jauh dari perkampungan, perumahan ya. Perubahan itu. Mana? Suke. Suke. Ternyata jauh. Nah, ini dia. Kita coba tangkap ya. Tangkap. Ternyata lari ya. Lolos. Nah, Gagal maning. tangkapan kita gagal ya. Aduh, gagal maning. Ini harus sesama suhu tangkapannya ya. Ya, cari lagi yang lebih besar. Nah, dapat, Mang. Ya, dapat ya. Dapat, ternyata dapat. Apakah ada ikan, Ikannya Mang? bagaimana ikannya tuh? Banyak tuh ikan. Jangan. Loba banget. Ternyata. Banyak. Sudah masuk kah? Iya. Kata suara naon, Mang? Nah, pertama musang biasa. Makara musang gitunya, Mang.
Musang. Mang Didi naon eta Mang Didi? Musang siapa eta musang? Musang naon? Lain. Musang anu bau teh tapi. Dasti. Edan teh subhanallah la ilaha illallah. Gerak. Ari tadi aya ora, ada sora euy. Jadi teh buru-buru anjir. Anu kituan. Bener catet kai. Ya. Jadi nggak sana kitu. Biasanya mah eueuh. Ai, cuman gini bau kitu beda bauna euy. Apa lu tuh kuat euy betul. Biasana musang euy. Musang jalma. Siga mah kana musang kitu nya. Nya. Keur urang sieun euy. Tapi mang itu sendal di itu ih. Urang wadah euy pan wadah ieu. Wadah di lagrag mang. Hirup. Eta kita mah jalma eta mah euy. Jalma. Kumaha tuh mang cong elikan we ka ditu deui. Aing teh percaya lah. Jalma. Mana wanita keneh ka ditu. Hayo bah. Mangkara ieu lobaannya. Heeh. Ah teh mah jalma euy. Saya tidak takut. Mangkara soalna kitu mang. Iya. Si aing mah musang. Ka ditu di mang. Heeh. Nya. Iya. Musang teh mah kopi teh. Ada sting capek. Ka orang. Ya. Hayolah. Udah sanu teh heula. Simi ngomong ah. Kat kajian urang. Tuh orang tengah mang, orang tengah mang. Urang mah senter gede ya. Kameramen. Gimana? Kameramen gimana aman? Kakarak urang mah euy. Da sering kajian kitu aing mah. Ang. Sendal euy. Sendal di mana sendal? Tuh juga di mana euy? Di mana tadi nyorotnya? Ah. Itu air lemburnya di baju gitunya terum. Mang eta naon asli naonnya? Ai cek mah buat teh musang. Mangkara musang seuri. Biasana. Oh sorana teh kitu mang. Heeh. Haruh Aing mah. nyeri beteung euy. Percaya bikin orang. Nya bisa. Mang sendal ka mana? Hah? Sendal? Di mana sendal? Oh iya. Eta sendal. Iya, ijine mana? Juga ijinna ka mananya? Ember eueuh ning. Ember eueuh, sendal eueuh. Oh iya. Tah ember tah. Aing mau pae kabeh. Ya, pae kabeh euy. Eueuh jajan. Sendal euy sendal. Tinggal 2 euy. Sendal mah sendal. Ya sendal mang. Hah, Sendal euy hiji deui. kita yang suka raya. Ah jingjing ya. Heuh jingjing. Di dia lain ya. Syaratnya. Heuh kayak mang kayak tuh. Aing ih. Sing jalma doh jam. Heuh. Tangan. Sing keur ngaboyong yang seunan. Heuh. Aduh. Di sendal hijina ka mana mang? Di mana sih? Tuh heh. Di lain? Heuh nya. Sendal sih hiji. Kan dia tuh ah. Heuh. Heeh. Ini dia intenya. Hoh. Hah? Heh. Maharian suan mang. Ulang ngerian euy. Oh. Duh, ngarian mang eta mah lain ngarian eta mah musang berarti bener mang. Musangnya. Musang sih mah. Mungkin musang. Musangnya. Salah cing. Cing kali itu. Musang eta mah wis di luhur. Heeh. Wah, Anu nanggur saya tak, pak puruluk. Hah? heuh eta mah. Hah? Ina ngabuka aing teh kada kurang he eta pak puruluk. Mana? Hah? Ini tanda beureum teh. Burung. Eta. Wah, ieu mah di kuburan di mana tanya. Ya mah teh kuburan. Ieu beak euy. Coba mah. Aduh,
Ai kan dulu orang ieu inu. Subhanallah. La haula quwata illa billah. Subhanallah. Gini bau nak nyamper ka dia sia teh bau anjir. Kuat. Asa nuturkeun aing mah. Subhanallah. La quwata illa billah. La ilaha illallah. La ilaha. Aduh. Das ini. Ini bau kitu aing mah beda bauna ge. Bau segak gitunya. Heeh. Juri tama. Wah, lain musang ded. Lain mialih tama. Asli eta mah. Asli euy. Asli Beureum mah. tadi mah. Makan biasana musang nya. Masa eta Biasana beureum. musang. Iya. Heeh. Maka bahasa tanah beureum. Tuh hafal kene. Itu muruluk kene muruluk. Heeh. Cimang eta mang. Tuh. Tanah kuburan. Dari dia mau tanah beureum. Oh wah. Di bawah tanah beureum. Tanah beureum. Tuh mah dah coklat kieu tanah ge. La ilaha illallah. Muhammadur Rasul. Apa ayat kursi? Apa ayat kursi? Todi ulah mikir ieu euy. Akhir kieu mah ngeblank. La ilaha illallah. Halo qayyum. Walayul qayyum wa atubu ilaih. Akhirnya, geuning kan dia tuh. Kumaha mah mah kayak dilanjutkeun mah urang Malah. sieun euy. Geus ah. Ayo itu aku. Balik ah. Balik lah. Balik bae mah. Mah bener lah, mah bener, Mah bener we nu kitu Tadi teh. nemu apa nih mau orai tadi teh. Oh. Tadi teh sigeuna teh mang. Pas aya orai teh tanda-tanda tah ulah urang teh. Nya cigana mah. Ulah. Ya ulah kieu ulah Ade kana ngeunaan ngobrol. kuyeup. Ya urang penukutan nomor mah gua kudu mandi teh. Sendal hiji di. Ayeuna kumaha ayeuna? Balik bae lah, mah bener euy. Hah? Mah bener. Kan dipaksakeun sing cilaka urangnya. Ya sing cilaka. Takut cilaka mang ya. Yang cilaka. Ya udahlah ya. Nah. Sekarang aduh. Jadi tidak diteruskan ya ngalah keyupnya ya. Ngalah apa namanya, Mang? Kepitingnya tidak dilanjutin karena ada sesuatu yang tidak diinginkan ya. Takut ada yang kena kesurupan kan ya, Mang. Saya tidak mau dong. Oh, Ya. Jadi kita langsung aja pulang. ayolah. Karena sinyal saya juga nggak tahu kemana hilang. Dikelaskan aja lah. Ya. Sekarang kita lanjut aja pulang ya. Ayo. Kerak sabar jam sabar kan jam 8.10-an. Jam 11. 11. Ih, 11 Paling, Mang. Ya udahlah. Kita langsung pulang aja ya. Heeh. Saksikan terus Yuk. channel kami Satria Atas Awan. Balelor. Jangan lupa subscribe. Apa namanya? Like dan komen ya. Ya. Iya. Hah, ngomong juga saya nggak karuan. Udah, kita lanjut ya. Yuk ah, budak cing nyamper dia. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.